Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun nami abdi Naira Raisa Munir. Abdi dari kelas 4 Zaid bin Sabit. Abdi bade nyaritakeun sajak di kebun binatang kenging Diri Putra Mandala. Kungsi abdi ka kebun binatang loba sato ciptaan Allah. Ninggal anu ieu beda rupa, ninggal anu itu lain rupa. Sasatoan anu dicipta ku Gusti jadi